euy keur ngarariung. Sampeurkeun. Aduh, kabeneran euy keur ngarariung wadah kacang, wadah kacang. Naon, Cak? Aduh, capek euy, balik dagang. Ah. Aing teh dagang eusi kacang, dengekeun ieu wadah kacang keur tempur ieu tinggal ieu mah menyerap keringat teh buat anu bararegang ada pokona mah ieu teh cangcut keur perang anu sia teh parasea begitu dibukakeun teh teu rarabet ieu. Mana cik nempo paling ge eta mah nu murah. Ieu mah alus wantun galeuh teu wantun ulah geuleuh teu pohola ah. Heuh. Cik sabaraha ieu teh? Kana rupa-rupa tuh ce nanaon ge kumaha bahan aya bahan model Korea ieu model ece makan mah sih ieu saizna oge paling oge saiz tanggungnya model ece mah. Tadi sarua ieu bahan Korea ieu mah hargana ge salawean. Nah, ieu mah keur beujeunna kos model si kenur anu jumbo model ece aya tuh galabag ieu mah nya anu bujurna gede anu beuteungna gede ayeuna bujurna kasangkeut bat eta naon teh beuteung uruyudna kasangkeut beda deui ieu mah hargana pokona mah sok we pilihan ku ece tempoan cingan ah penasaran aing mah model kumaha ieu teh loba pokona mah modelna mah. Nah, ieu mah warnana hidung. Duh, cangcut indung ah.